meni bararingung, budak menta jajan. Ke resiko eueuh, duit teu boga. Cikan ah rek menta ka salaki sugan bogaan nya. Kabeneran nu diteteangan teh aya di dieu. Diteteangan. Heeh. Kok sarareuwas aya perlu naon kitu? Aya pangabutuh ieu teh rek menta duit. Hah? Menta duit? Heeh, budak ngadat, resiko dapur geus arareuweuh nya kudu kumaha geura. Aduh, sidik teh boga duit ieu teh, ampun. Nya cing atuh kokoreh ieu karunya budak. Nyaan, tapi kayak kita buat asa aya 100 mah. Heeh, bakal mahi geura sakitu ge. 100 ge nya? Bakal. Ah, cik asa mekal tadi teh aya. Heeh, sok buru. Pageuh ya dompetna ya tuh. Aduh. Aya 100 mah. Ah, dompetna ge kosong kieu ye. Nyelap tadi teh asa di dieu tah, ieu nih aya. Ye. Naon ieu teh? 100. Duit zaman naon nu kieu mah ge payu. Zaman kiwari mah. Udah keur bogana atuh eta. Ah, ampun.